Allah Ta'ala wa barakatuh. Nama jawab salam singka Mekah, tarik aminah, gede hutang singka bayar, sing tarik aminah ibu-ibu, nupang tarik nu gede hutang ayah di dia ayah. Sekali lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wajab salam nu boga salaki baung sing soleh, boga pamajikan cerewet sing soleha, aya warga kampung Cimanggu nu sok cerewet kanu jadi salakina aya nu mana jelemana kata geuning ngararacu nu ngajab salam didoakeun sing dijauhkeun tina penyakit corona, tina penyakit omikron. Geus beres omikron sing dijauhkeun mudah-mudahan ulah nepi ka aya penyakit bapakron. Paur teh muncul adikron. Nepi ka ayeuna berobat kusabab berobat ayeuna micen penyakit omikron ngajual politron. Budakna pada akhirna kalakah nonton sinetron batur salat ieu kalah mainin handphone. Akhirna dengan asup ka jero kubur modar di Senayan. Sekali lagi jawab salam didoakan mudah-mudahan sing sehat, sing jembar rizki, sing ditebihkan tina segala rupi panyawa. Ibu-ibu nu ngajawab salam didoakan mudah-mudahan sing salamat. Nu teu ngajawab salam didoakan salakina sing kawin deui. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wat tuqa, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hafizu gini cara hiji. Terus kan kita ngaji lanjut. Hafizu Hafizu ala salawati wassalatil wusta. Aya keneh suarana ayaan eueuh. Siap ngaji jeung Pak Ustad sampai jam 4 subuh. Saya tidak siap. Eta mah lain manggil ngontrak abah. Mun Pak Ustad dakwah sampai jam 4 subuh paur katerapan panyawa kudokap nanti parung kuda. Penyakitnya apa ibu-ibu? Penyakitnya adalah BMJ. What is the meaning BMJ? B na bibir, M na berasa, J na jebleh. Wios Pak Ustad jebleh wios. Ya lo sudah. Doakeun teh ceureuk. Doakeun sing sehat amin ya Allah ya rabbal. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awlan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Wa qala aydan if you sing before breakfast you will cry before night. Wa qala jadiran billah if you sing before breakfast you will cry before night. Kartos teh bapak-bapak, ibu-ibu kartos teh. Ya PNL ya Ustaz, apa itu PNL? Pena pemuda ena nongkot lena lehoan. Aya PNL aya bapak-bapak kartos teh. Sarua aing teu ngarti yang penting mah gaya. Alhamdulillah. Puji tinu muji urang sami-sami haturkeun ka zat Allah Rabbul Izzati. Sholawat wa salam ay magrunan ditazim. Mudah-mudahan salamina senantiasa dicurahkan ditetapkan ke junjungan alam urang sadayana habibana wa nabiyana kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tehilap ke keluargina, para sahabatnya, para tabi'in hingga umatnya sampai akhir zaman. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Yang saya hormati dan mudah-mudahan Allah muliakan para alimil ulama, ayah kiaina ayah kiai ayah baru bertemu dengan saya, alhamdulillah Kiai Gaul, karena beliau adalah senior saya. Mudah-mudahan kita doakan para kiai nu aya di haflah mubarakah sing sarehat sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, cinta ka kiai, cinta ka kiai, nyaah ka kiai, nyaah naon, nyaah meh. Amit-amit siapa lelit. Alhamdulillah, sebab segala sesuatu pada akhirnya kita akan kembali kepada kiai. Pada biasa kira bagikan apa lanjutnya? Lanjut. Wing rek naros ke bapak-bapak, ibu-ibu, kira-kira lamun urang maut alias pupus bin modar, kira-kira di urusan usaha bu kiai dimandian usaha, kiai disok dibungkus, bu kiai disolatan, bu kiai digotong ke kubur, ku kiai ai pagawean RT jeung RW naon wae tongan kiai menu disiksa. Insyaallah teu aya di mah kompak sadayana. Alhamdulillah oge teh para alimil ulama, para ustad, para ajengan, aparatur pemerintahan dari atasan sampai bawahan, khususon Bapak saat tadi teh wakil dari Bapak Lurah, Bapak Kadus mewakili Bapak Lurah, betul tidak? Alasan disimpulin ningali videonya, fotonya, masya Allah, beliau sedang dalam keadaan sakit yang memang sangat mengkhawatirkan. Mudah-mudahan orang doakan ku urang sing sehat eta teh bapak urang terus teh. Mudah-mudahan sing disehatkan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Oke teh hilang Pak RW na aya, Pak RT na aya. Oke para panitia nutos berjibaku sehingga terlaksananya acara Tabligul Islamiyah pada malam yang berbahagia ini. Sebab lamun tanpa perjuangan para panitia, kira-kira ya tabligh akbar terlaksana moal. Isi kuring sengaja ditelepon, ya panggung luar biasa mega, subhanallah, bahkan gede keneh panggungna daripada mubalikna. Benar tidak Bu? Kurang doakan para panitia, mudah-mudahan sing dibalas ku Allah dengan balasan yang berlipat ganda, amin. Kira-kira di kikieuan make modal teu, make duit teu, yang mau balik make mobil. Beraku uing hiber ti baru muda naik duit. Sekali deh beli daging make duit, beli besek make, beli cai make, nyian panggung make, boleh sih make papan papan jeung sih bener. Alhamdulillah, makanya didoakan nu hadir kabeh sing laloba duit da kabeh ayeuna warga masyarakat pasti di nu hadir butuh kana duit, termasuk yang sudah berkorban hartana, tenaganya sing dibalas ku Allah dengan balasan yang berlipat ganda. Ayat yang peringatan tabligh akbar ieu nu mere duit ka panitia 10 juta ibu aya eueuh. Ya Allah, Allah 5 juta, Allah 500.000, ya. Tah gini aya 50.000, aya nu goceng, dah rada rame ieu mah, nu ceban, nu teu mere, goblok gitu. Insya Allah harta yang sudah kita salurkan dalam rangka memperingati Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan sing jadi saksi di poe kiamat kelak nanti, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Nuta acan nyumbang, mudah-mudahan tahun hareup bisa nyumbang. Nuta acan memberikan sumbangsih tahun depan, ada muludan, aya Rajaban, aya Muharram, mudah-mudahan tiasa nyumbang demi terlaksananya tabligh akbar syiar Islam. Sebab yang namanya agama lamun tadi syiarkeun model kieu malempam, bener teh panitia. Darasna ngaji sim kuring, makanya jujur bingah amar wata suka bahagia luar biasa ningali kompak warga Cimanggu Purabaya luar biasa.
ini ayah, ibu bapak ayah kang tatang bu tatang ayah kang tatang ayah kompak semuanya, tapi ada rasa khawatir Pak. Namun cenah Ustaz make buat khawatir sieun ke subuh masjid kosong, sieun kabeurang kira-kira siap ke subuh hudang berjamaah. Jangan sampai malam tabligh akbar diterangkan bagaimana keutamaan salat berjamaah, diterangkan tentang bagaimana fadilah mengisi masjid, memakmurkan masjid. Hari pek datang waktu subuh di goroan kudu adzan, as-salatu khairum minan naum. Paurna teh trongkol kalamo bari ngagaroan koh emang aya koh di mah. Alhamdulillah luar biasa. Naon cenah Ustaz tema memperingati Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurang bacakeun. Sebab ieu teh sengaja ku panitia dijieun. Mudah-mudahan sing manfaat dunia akhirat. Amin. Temanya adalah mari kita tingkatkan iman dan takwa kepada Allah dan kecintaan kita kepada Rasul dengan sebab memperingati Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Tingkatkan iman dan takwa. Terus kenapa pada malam ini bicara iman? Sebab sahur almarhum Wa Khair Afandi sasa jalma nu hayang bagya dunia akhirat kuncina teh aya sanes dua. Sabaraha cenah? Sabaraha? Terangkeun tong. Terangkeun tong, Bo. Mending panjang, mending pendek. Mending panjang. Mending deet, mending jero. Ayo orang Purabaya Selajambe keur Cimanggur kira-kira resep nu panjang, resep nu jero. Resep nu panjang, resep nu pendek. Nu panjang. Belah dia panjang, belah dia jero. Ustaz cenah Ustaz mah jorok cenah ngaji teh ngomongkeun kanjut. Apaan kanjut teh loba budak musuhna, betul tidak bahasa Sunda, aya paribasa boga budak bungsu pangleutikna tekpek ditikahkeun. Ngaperuhkeun kanjut kunang leres teh. Aya dua bapak-bapak di dieu pagawean beuki kawin eta mah naon? Hambur kanyot. Aya deui ayeuna misalkan ibu-ibu enggal nikah atana pipalawan karak sabulan. Eta mah naon? Beureuh kanyot. Aya deui budak mora eta biasana lempang teh ajit pek make sarung ayeuna kalakah egang eta mah kanyot. Bener kanyut buruh. Pan gitunya itu jadi undak usuknya banyak. Kanjut eta teh. Insyaallah urang singkat padat. Apa pesan Isra Mi'raj? Setidaknya menghadapi zaman kiwari, urang sadana sebagai jalma-jalma anu menyatakan keimanannya kepada Allah, siap untuk punya konsekuensi loyalitas yang tinggi kepada Allah. Kuncina kahiji warga ayeuna kampung Cimanggu kudu ngabogaan keimanan anu kuat. Kenapa Ustaz iman mesti diasah? Rasul yang memerintahkan jaddidu imanakum bikasrati la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya sahur Al-Quran, sahur Nabi. Jadidu imanakum, perhebat perahumu, perhebat imanmu. Jadi di safinah, perhebat perahumu. Fa'innal bahra amikun, karena sesungguhnya lautan amat sangat dalam. Ya pesan Nabi. Bahkan tadi Nabi mengatakan, kaifa nujaddidu imanan ya Rasul, sahur sahabat, jaddidu imanakum bikasrati la ilaha illallah. Kalau seandainya imanmu ingin kokoh dan kuat, maka perbanyak qalbu urang, hati urang, lisan urang, lobakeun zikir ka Gusti Allah Subhanahu.
Komo ayeuna Jawa kata mah harga-harga naik, leres minyak naik, harga gas naik, harga beas naik, bapak budak ngilu naik. Sehingga pesan keimanan menuju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan Isra. Di mana Rasul Isra? Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Rasul diisrakan ku Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ketika dalam perjalanan prosesi diisrakan kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul aya nu manggil-manggil, Rasul aya nu ngagoroan, ya Muhammad, adieu. Macam aku ngomongnya sing tarik bantuan 2 3. Ya Muhammad, adieu yo. Amanah ya teh kajongol. Rasul dipanggil sebelah kanan, Rasul tidak menoleh. Telami kanjeng Rasul dipanggil dari sebelah kiri, Rasul pun tidak menoleh. Rasul tengah lihat salji ketik acan. Rasul tu manus ke malaikat Jibril. Ya Jibril, manhum ya Jibril. Saha ya Jibril, golongan manusia anu manggil-manggil sebelah kanan kaula ya Jibril. Terasa Jibril, golongan jami-jami anu manggil kaula sebelah kiri. Magoroan kaula jeung kaula tengah lieu. Dijawab ku malaikat Jibril alaihissalam, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eta golongan sebelah kanan yang manggil-manggil ente adalah dakwatul Yahudi, panggilan Yahudi. Lamun anjeun sedikit bae ngalieu ke sebelah kanan, maka umat anjeun bakal jadi Yahudi. Terus dipanggil sebelah kiri, siapa panggilan anu paling kiri? Ya Muhammad, saur malaikat Jibril sallallahu alaihi wasallam, yang manggil-manggil engkau sebelah kiri, dia adalah dakwatun Nasara, panggilan Nasrani. Tapi Rasul tetap fokus pada tujuan utama. Rasul aya tega gedak kanginan ketika dipanggil ku Allah kangge nampi kewajiban salat yang 5 waktu. Rasul tidak menoleh sedikit pun. Ia pelajaran pikir kurang sadena warga ayeuna Cimanggu Purabaya. Lamun urang aya rek mega kehadian biasana sok loba gogodana, sok loba gogo. Leres teh Bo? Leres teh Pak? Wing rek naros ari berjamaah hese babadi. Halo, hese babadi berjamaah. Wing rek naros dengan datang waktu ayeuna subuh ieu masjid badak teuing leutik teuing. Badak teuing. Ai jelema kamarana tuh. Ulah ieu mah magrib 4 baris. Isya 2 baris. Subuh 2 baris imam jeung karpet. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi insyaallah di Masjid Jami'al Hubbul Watan. Apa artinya Hubbul Watan, Ibu? What is the meaning of Hubbul Watan? Please, ibu-ibu yang paling payun, tolong jawab saya. Apa itu artinya Hubbul Watan, Ibu? Apa anda? Ari hubbu hartosna cinta, al-watan hartosna negara, bangsa dan negara. Jadi Masjid Hubbul Watan adalah masjid yang mendorong orang supaya cinta karena nusa, bangsa, dan agama. Cinta teh orang ka Gusti Allah, cinta ka Rasul, cinta karena ajaran Rasul. Lamun ngaku cinta karena ajaran Rasul, cinta ka Allah, maka masjid ulah nepi ka kosong berjamaah. Insya ketika Rasul ayeuna dipanggil ku Allah, ujian keimanan sebelah kanan, sebelah kiri, maka Rasul tetap enak tertuju pada tujuan utama. Ini dia ibu-ibu lamun pengajian ibu-ibu sok pinuh tara. Sok pinuh tara. Sok pinuh model kieu tara. Tara gitu ngomong. Ai pengajian ibu-ibu bapak-bapak sok pinuh model kieu tara. Nah geuning ayeuna mah rame. Aya jomet. Aya ngomong aya jomet aya. Keun teu samios. Wing matong wakaina bapak-bapak, wing boga santri, doakan boga santri di Darul Mubalikin jumlahna 400. Alhamdulillah 400 santri dikurangi 370. Tinggal sabaraha urang deui. Sabaraha urang deui. Eta
eta santri memeh saminggu memeh datang bulan Rajab kang geus ngalaju ayang jomet eta geuning sarua di dieu barareuki mulu dan lila kene Rajaban komo deui nunuju bulan awanurana adu manigeuh hayang jomet tenang dan sekali nak uing datang ka dieu pan sengaja diondang mata tujuan pun datang ka dieu kahiji nyumponan kawajiban diondang nu kadua hoyong ngadoakeun warga masyarakat nu aya di dieu ti kadeukeutan amin nu katilu dongkapna uing ka dieu daya sanes tujuanana hayang neakeun padasmana disuguhan moal ya ku panitia. Kita jujur, saya dari jam 4:30 sengaja tidak berhenti belum makan. Mata rada leles ya panitia sugan teh dibere dahar heula. Power we tungtung nama beres sengaja oge teh dibere dahar balik ka imah sarua disangu tiis, nangan sayur tiis deui, asup ka jero kamar di imah aya nu handeup ah ieu heula we nu handeup. Kita doakeun sing sehat amin ya Allah ya Rabbal. Doakeun ieu uing dakwah ka Purabaya Jampang. Kemarin dakwah di Matar Gadung, sekarang di Jampang. Insyaallah enjing di Cikakak Pelabuhan Ratu. Terus setiap malam jisim kuring daya sanes dongkap ka dieu ge bade dakwah daya sanes tujuan nama hoyong ngalaksanakeun sareng hoyong kenging anu sesuatu yang luar biasa nyaeta astagfirullahaladzim. San ngomong amplop hayang amal sok sumudon siapa kiai hayang amplop hayang amplop maloba di baru bebas kalau di amplop panitia transfer alhamdulillahirabbil. Mudah-mudahan pulang dari sini saya bawa doa untuk kalau kita patutnya butuh duit butuh namun butuh karena duit barokah ieu Rajaban panitia na kiai na warga sing loba duit amin. Sebab kami orang pasti butuh duit tukang tani ieu mah cuan di sawah neangan duit neangan duit kan parena dijual tukang ojek ayeuna narik penumpang neangan duit tukang angkot neangan ayeuna penumpang narik penumpang neangan duit ajengan berang penting naik panggung turun panggung neangan doa lumayan doa nanti orang Jampang dijeng sing sehat panjang umur barokah hirup amin ya Allah ya Rabbal alamin. Doakan pakai jujur deh pun guru sami kan anjeunna nuju teu damang mudah-mudahan sing disehatkan ku Allah Subhanahu wa taala. Saya malu panggil cucu muda karena guru saya itu subhanallahnya sepertinya belum ada tandingannya dalam hal secara ilmu termasuk ceramah anu luar biasa petengtang. Isin kuring atuh doakan sing kabarokahan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jadi yang pertama keimanan. Kenapa Ustaz keimanan? Rasul pun dibekali keimanan. Sate acan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadap ka Gusti Allah. Rasul dijejal heula, Rasul dijajal terlebih dahulu. Dijejal kunaon Kanjeng Rasul? Rasul dibelah dadana, dikaluarkeun qalbuna. Terku malaikat Jibril direncangan ku malaikat Israfil diwasu ku cai jam-jam. Satos beres enak qalbuna Kanjeng Rasul, hatena Kanjeng Rasul diwasu ku cai jam-jam. Teras dirisian ku keimanan ku sifat hilim ku keislaman. Teras dilebetkeun dari para jamaah rahimakumullah. Barulah Rasul siap untuk berangkat. Dijajal heula, disiapkan Kanjeng Rasul untuk menghadap Allah, disucikan hatinya, dieusian ku keimanan. Tah ieu ge panitia ngahaja ngayakeun Rajaban teh tujuanna meh urang teh arahiman ka Allah. Larasna sebab akhir zaman Allahu Akbar akhir zaman ieu sayati zamanun ala ummati yakunu nas adzalla min syati. Saur Kanjeng Rasul 14 abad yang lalu bakal datang di zaman di mana kalakuan jalma leuwih goblok daripada binatang. Larasna sok ayeuna geura ka ayanana nauzubillah summa nauzubillah nu mabok mingkin loba jablay aya jablay di dieu aya apa waktu tamasya kebiraria bulan-bulanku berbadan lay
Berarti ibu Jablay na dong. Panggil aku si Jablay, inungna Jablay, jamu be aku lalai. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Orang cinta masjid sudah, Masya Allah, masjid dibangun semewah-mewahnya, wadah masjidnya, tapi sayang semangat roh masjidnya hilang. Ngabangun resep ayeunanya masjid pagreng-agreng, tapi eusina semakin kritis. Daras kecuali di Jampang, insya Allah di Dimas mana ayat pemuda di ayat pemuda itu pemuda sana ya, ayat pemuda ayat, yuk pemuda berjamaah, yes gitu soal Tuhan Pak Ustaz, berjamaah, Pak kudu gitu atau pemuda sama bantuan, pemudi bantuan, berjamaah, yes bagus, bala-bala, narkoba, saya ngomong yes ayah, narkoba, no, Jablay. Siapa ngomong yes? Jablay? No. Randa? Yes. Aduh. Gini dan Randa mau aki-aki ke yes. Allah. Jaga keimanan. Apalagi saya baca dalam satu keterangan yang disampaikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Inilah ahimu bi ahli al-ardi adaban fa idza nadartu ila ummati buyuti wal mutahabbina bi wal mustakbirina bil asfar sarraf bil ashar sarraftu adaban anhum. Malum lah kada lapar beuteung ya. Tak rada hese ngomong gaduh kayaknya. Doakeun we si kuat amin ya Allah ya rabbal alamin. Saur kanjeng Rasul ya hadisna hadis kursi makna nanti Allah lapat nanti kanjeng Rasul kaula sebenarnya rek nurunkeun hiji azab, rek nurunkeun hiji siksa. Tapi ketika kaula rek nurunkeun hiji siksa kayak kampung nu aya di wilayah Pabuaran misalkan Jampangnya. Tapi kaula teh jadi nurunkeun ayeuna kayak kampung siksaan kaula. Ku sabab naon? Kahiji nazartu ila umari, kaula ningali loba keneh warga Cimanggu masih keneh umari buyuti cinta ka masjid. Alhamdulillah. Kita tongsiun warga Pabuaran, don't worry be happy, don't worry be happy. Gue macam ngomongnya kata ini ngomong bahasa Inggris. Saya babari bahasa Inggris, saya babari susah saya sumpah demi Allah di Inggris mah udah 8 tahun lancar ngomong bahasa Inggris. Udah orang Inggris mah. Udah morning selamat pagi untuk kuning tara gosok. Babari bahasa Inggris mah. Nu SMA bahasa Arabnya panitia sa. Kamu laki-laki ada naon bahasa Arabnya? Kunta. Naon cenah? Kamu ibu-ibu ada? Kunti. Bener kunti. Jadi lamun jam 2 petik aya ibu-ibu urang teh apa ngaranna tinggal di gorongan teh ka mana sia kunti? Nah, kenapa Ustaz jadi kunti? Apa tina-kana pil Madinah? Kana kanu. Satu anak tutur tiga. Ayo. Kana kanu. Kana takunna. Kunta kuntuma kuntum. Kunti kuntuma kuntunna. Kuntu kunna. Kuntuna carana. Udah murah modern. Saking kuliah pada nias teh tapi murah nah eta huntu kana jero jalanan. Allahumma shalli wa barik. Umari buyuti. Ternyata insyaallah satu kampung anu di mana kampung tersebut mereka meramaikan masjid dengan berjamaah, meramaikan masjid dengan pengajian, meramaikan masjid dengan kebaikan. Insyaallah tongsian saur Pak Kadus tadi. Lepas jangan takut. Kalaupun takut itu bagian daripada ujian yang didatangkan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tongsian lamun hiji masjid geus loba di siku pengajian insyaallah dijauhkeun tina azab Allah. Amin. Halo bapak-bapak naros ka bapak-bapak ari ngaji penting teh Pak? Punten malah ari ngaji penting teh? Penting ibu-ibu ari ngejo penting teh? Kira-kira ibu-ibu resepan ngaji resepan ngejo? Lalu subhanallah benar. Kenapa Ustaz ngejo dan ngaji? Ngaji itu para akhlak, ngejo adalah para awak. Jadi butuh dua-duanya. Bagaimana yang disampaikan
dina Quran tercantum sok biasa kurang dijadikan doa. Rabbana atina fid dunya wa fil jadi gitu kan lagam tungtung nama jadi ngabelambak bicara karena lagu empok pasti arah apa dengarlah ku suara hati ini memanggilnya udah tahu apa karena lagu nawar musimu udah ketihan tak kacida gaul pisan orang Jampang Allah saya babarik subhan ngaji penting karena ngaji adalah para akhlak, ngejo penting karena ngejo adalah para awak. Jalma ayeuna ngaji hungkul teu ngejo lapar, jalma ayeuna ngejo hungkul ini tisu paling penting usaha ninggalkeun salat sas ngejo beuki ari ngaji teu beuki sas aya di leuwih parah ngaji parah ngejo oge modar geus terus ya teh. Rupi alhamdulillah Allah kahayang usaha tara ngaji tara. Makanya dorong suami. Bagaimana Ustaz mendorong suami? Rasul berpesan, khairun nisa imra'atun tu'inu zawjaha 'alal akhirah. Udah engkol wae. Tuh 2 3 nggak ada kompaknya. Sebaik-baiknya perempuan adalah perempuan yang mendorong suaminya untuk rajin beribadah. Ketika datang waktu subuh ya hikmah rajaban. Ulah ayeuna rajaban ada dipakai tara rasa. Sok mau urang pakai di tahun 2002 rajaban laksanakan praktekkan dalam kehidupan sehari-hari supaya urang selamat dunia akhirat sesuai doa anu tadi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Carana kumaha Ustaz? Salaki lamun keur kerek tibra datang waktu adzan subuh hudangkeun. Sok tarung dulu ya. Kosok tara dibugahkeun. Dicium ditajong. Amit-amit ditajong cenah. Hodang cenah. Kaci da kudu dicekek eta we model kitu najong salakinya gelo sudah. Lain cara kitu aya nyahan jadi salaki mah dicium. Kira-kira salakina hudang moal hudangna duluhur nohana bah pakai peci koneng abah akan mendibuahkan ku istri bari dicium kira-kira akan rek hudang moal nu mana nu hudang dua anak wayahna salat heula bah salat heula udah saking kuahina doang sebenarnya anu jadi pamajikan anak ayeuna digua kudu jadi salaki salaki keur tibra atuh teh keur nyimpi naon aya pamajikan nyium digua rawas sana udang budakna nu leutik udang ningali bapana ayeuna disangka jurig dan di calana aya juig bapana lucat nalurun kasur mana jagurigna bapak tuyut juig eueuh aya suga teh bapana jurig di calana dibangunkan ayeuna suami dorong suami supaya giat sholat berjamaah. Insyaallah beres urusan kan panitia lamun dia kampung masjid dan isbinu ku berjamaah. Subhanallah cicing dong beda jomet entah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah Allah ini datang menjadi sana Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Pertama jadi kuncina kampung yang selamat termasuk tanda ayat kampungna iman ke Allah jangan pernah kosong masjid untuk sholat berjamaah apalagi Bapak disimpurin kapita rumah luar biasa ketika maca salah satu keterangan Kanjeng Rasul
Man sholat sholawatil khams mal jamaah falahu khamsatu asya. Barang siapa yang dia rajin sholat berjamaah, maka Allah bakal maparinan 5 keutamaan bikin bapak-bapak nu kiat berjamaah. Ibu-ibu pasti bakal kabawakeun barokahna. Leres teh. Namun cenah diantawisna. Yang pertama, yu'tillahul barakata min kasbih. Allah bakal ngadatangkeun kabarokahan dina usahana. Tong sieun hirup balangsa ripuh di alam dunia lamun bapak-bapak pemudana geus getol berjamaah. Tong sieun. Karena apa Ustaz? Ya kan Allah yang ngomong, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kudu minta tulung ibadah anjeun kabeh, hungkul ka Gusti ibadah kami, jeung hungkul ka Gusti kami minta pertolongan. Mun urang teh geus ngabuktikeun kesetiaan ka Gusti Allah dengan cara ibadah yang fokus, ibadah yang istiqamah, insyaallah pertolongan Allah ge gampang bakal turun. Saur Syekh Ibnu Malik dina kitab Al-Qiyah, wa yubdalul fi'lu minal fi'li kaman. Bisa tantuan seorang minggu serak 2 3 wayum dapat kedengekeun atuh dapat mah wayum danul fi'lu minal fi'li kaman yansil ilaina yasta'in bina yu'an. Kerja mang santri ngaji kabeneran mangibet Al-Qiyah ieu paingan loba kiai hirupna senang, paingan loba jalma geus deukeut kiai hirupna senang, da jalma-jalma geus usul ka Allah yasil ilaina yasta'in bina yu'an. Jalma geus pandai bersyukur kana nikmat ti Gusti Allah, geus hampang sampeanana pikeun ngajalankeun ibadah ka Gusti Allah, maka don't worry, be happy. Rizkinya bakal senantiasa aya dina jaminan Allah subhanahu. Depan ieu teh ibadah, niatan ibadah. Ieu ge niatan ibadah. Sholat rajaban ibadah, muludan ibadah berjamaah, ngomean masjid, modolan masjid, ibadah. Modolan masjid masih haram jaga. Kubatur di omean, di sapuan, di empelan, di podolan. Hayam begitu, kan ibadah. Ustaz, nilai ibadahnya apa di sini? Luar biasa banyak. Dibacakan sholawat, insyaallah. Tadi atau sholawat marhaba atas panitia. Pang untung-untungna ayeuna warga masyarakat Jampang lamun penting ayeuna maca sholawat. Kunaon Ustaz? Aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan. Di poe kiamat nu bakal caket sareng Kangjeng Rasul, nu diaku ku Kangjeng Rasul yang paling dekat duduk dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nu paling dipika cinta ku Rasul di poe kiamat. Aktsaruhum alayya sholatan, jalma-jalma nu sok ngalobakeun maca sholawat ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi. Osok orang Jampang di dia maca sholawat, osok tara ibu-ibu osok, coba osok yang dites tuh bisa. Ya Rasulullah, ya Nabi, apa tuh? Laka syaf. Dapan eta dapan bios tulisannya suwe Muhammadun nabiyuna Muhammadun rasuluna. Coba bareng tuh 2 3 Muhammadun nabiyuna Muhammadun rasuluna. Pasti ada apa kana lirikna iwapeye udah hafal makan nasi jagung. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ale beruntung Pak, makanya jadi nilai ibadah. Nu kadua kenapa jadi nilai ibadah? Ieu peringatan Isra Mi'raj. Ieu teh aya nilai anu sangat luar biasa, tapi dengan catatan kumaniatna. Naon nilaina urang hadir dina ieu tempat teh mencari ridho Allah subhanahu. Kira-kira wing rek naros hayang bagian dunia akhirat.
hayang bahagia dunia akhirat. Kumaha carana nu make peci koneng carana hayang bahagia dunia akhirat? Apa terangkeun toh? Terangkeun toh. Kade ulah salah tempat. Sok aya jalmi cenah abdi mah cenah hayang salamet dunia sinareng akhirat tapi salah jalan. Aya jalmi abdi mah cenah resep sadidirkeun tuang teh lauk asin. Terus kumaha cenah bapak angkat ka mana neangan lauk asin? Abdi neangan lauk asin eta ka Tangkuban Perahu. Kira-kira mangi moal lauk asin. Moal nu aya ge naon? Nu aya ge bangke. Bangke naon? Bangke naon? Aya ge bangke buaya. Nu aya ge sabangsani kitu. Tapi yang namanya lauk asin pasti di tangan ada di laut para jamaah rahimakumullah. Begitupun kebahagiaan. Ustaz cenah ari bahagia teh cenah lamun ibu seueur artos, wing rek naros ayeuna. Lamun ibu ayeuna loba duit bagian teu. Halo, jawab. Ibu lamun seueur duit bagian teu. Senang teu hate? Ngan salaki kawin deui. Coba, ieu madu ieu racun, kira-kira rek milih nu mana? Madu. Kira-kira nu kadua pertanyaanana mending di madu mending di racun? Ya Allah, mending di racun kena Ustaz daripada di madu. Mending kena di racun daripada di madu, Pak Ustaz. Iya. Apakah bahagia itu ada di duit, sanis? Abdi mah cenah Pak Ustaz, seorang pejabat saya Pak Lurah. Pak Lurah tidak berdaya, kenyataannya seorang lurah ternyata yang menyarankan untuk anu geus waktuna ayeuna teh damang mah teu damang sebab kebahagiaan para jamaah lain dina jabatan. Ustaz cenah saya mah alhamdulillah berbisnis. Apakah bisnis jalma aya sukses dalam bisnis bisa bahagia? Cantang tuh. Abdi mah cenah Ustaz seueur ilmuna. Saya banyak ilmu pesantren kesini kemari. Saya sekolah jadi seorang sarjana. Apakah menjamin seorang sarjana eta jalmi bakal jadi bahagia dunia akhirat? Cantang tuh. Di mana letak kebahagiaan? Letak kebahagiaan jalma daya sanes aya dina ridhona Allah Subhanahu. Urang cicing di dia, mudah-mudahan sing diridhoi ku Allah, amin. Urang ayeuna loba duit, mudah-mudahan sing menang ridho Allah loba duit urang, amin. Carana kumaha supaya loba duit bari menang ridho Allah? Tong pelit ka panitia sakitu. Tong pelit ka sadana? Ka panitia, tong pelit ka salaki. Ulah ieu mah ka salaki ningang balik ayeuna ti pagawean teh mun sagala dipenta, gidean salaki rek meuli rokok meuli teu diberes sapera-pera acan sok aya teh awewe model kitu. Salaki balik ti pagawean capek. Burung pipit buah kedong dong. Duit dulu dong. Ayo awewe kitu aya. Salaki tarek istirahat sare dihudangkeun, digeuringkeun, digeui-geui, burung pipit buah kedong dong. Bantuan atuh, duit dulu dong. Kan untung salakina cerdas, cek salakina dibalikkan. Burung pipit buah kedong dong. Kalau mau duit, jepit burung dulu aku dong. Payahanan burungnya perlu dijepit, gak karena bere duit. Oh ya Rabbana ya Karim. Jadi kunci bahagia kurang neangan ridhona Allah Subhanahu wa ta'ala. Beunghar bakal bahagia lamun beungharna menang ridho ti Allah. Jabatan akan menyelamatkan dunia akhirat lamun jabatan para jamaah rahimakumullah diridhoi ku Allah. Sebab teu saeutik loba pejabat makuna ayeuna moal korupsi. Saya bersumpah demi Allah moal korupsi dina jero hatena lamun saeutik. Sok anu kitu aya, kitu aya. Sok anu kitu aya. Berarti lamun aya pejabat sampai masuk penjara, eta pejabat teh sukses bahagia ku sabab jabatanana. Da jabatan cantang tu ngajamin bahagia, nu ngajamin bahagia urang menang ridhona Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu nilai ibadah hungkul niatan ngan hoyong menang ridhona Allah Subhanahu wa ta'ala. Tos balik deui. Nu kahiji saur Kangjeng Rasul, hiji kampung bakal diselamatkan ku Allah tina bahaya lamun ieu masjid makmur. Nu kadua, wal mustaghfirina bil ashar. Lamun kata jalma di alam dunyana loba menta hampura ka Gusti Allah Subhanahu wa taala ku cara istighfar. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah Rabbi zidni wa wafiqni
wa wahab li rizqan wa tub alaina taubatan nasuha wa tub alaina taubatan nasuha astaghfirullah Allahumma shalli wa sallim wa barik. Loba istighfar. Masalah Ustaz kumaha seerkeun lisan urang dikasih dengan istighfar. Insyaallah Pak. Ieu kampung bakal senantiasa jadi kampung anu barokah. Osok di dieu mingonan osok. Osok marhaban osok. Osok yasinan osok. Osok sholawatan osok. Alhamdulillah. Insyaallah selama lisan urang sadayana basah dengan beristighfar, bersolawat, selama itulah Allah bakal maparin naungan perlindungan napikeun urang sadayana. Mancana Ustaz ayat zikir yang paling agung di antara zikir-zikir yang lain. Ayat apa zikir yang paling agung? Di Quran surah Toha Allah telah menjelaskan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa la dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wala dzikrullahi akbar. Jeung ayeuna wala dzikrullah ari zikir ka Allah eta akbar anu leuwih gede. Saur ulama ahli tafsir yang dimaksud zikir nu paling agung nya eta jalma getol ngalaksanakeun ibadah salat anu 5 waktu. Makanya inti daripada peringatan Isra Mi'raj ulang tahun sholat. Ngan pertanyaan anak hari nu hadir sok salawatan, sok salawatan, sok salawatan. Lamun urang kena istiqomah dina sholatna, insyaallah bakal nganterkeun sholat urang bakal kana kebahagiaan. Dan jaminan ti Allah, wasta'inu bis-sabri was-shalah. Minta tulung anjeun ka Gusti Allah bis-sabri ka ieu sabar, was-shalah nu kadua ku salat. Salat yang seperti apa nu bakal jadi salah satu media alat tulung urang ka Allah? Salatna jalma anu khusyuk ka Gusti Allah. Pertanyaanna hese babari bapak-bapak salat khusyuk. Akan lamun keur salat ingat kana salat, ingat kana pagawean. Tuh, dua nana. Ibu-ibu, keur salat ingat kana pagawean, ingat ka Gusti Allah. Aya jelema nepi ka keur salat ingat kana duit nu leungit 10.000. Allahu akbar. Ai bibirna mah maca Fatihah ngan hatena. Kamana duit 10.000 uing dasana teh diteunang dina dompet tapi geuning dieu mene salat eueuh bawa-bawa dicokot ku pamajikan bari teu bebejakan ku uing geus dibere jatana jang masak poeana mah mika cida-cida teuing. Allahu akbar. Eta mah teh dipapan jigana teh ieu mah ku budak dicokot yang meuli udud jeung ngopi nepi ka beres assalamualaikum. Oh bener dipake udunan jam peringatan Rajabah. Sok aya nu kitu salatna aya nu kitu aya. Pak Ustaz cenah susah saya untuk salat khusyuk bagaimana cara? Kayak Pak. Mun urang salat hanya khusyuk kuncina memeh salat ayeuna lamun urang keur barang gawe lepaskeun heula pagawean. Lepaskeun heula rehatkeun capek urang dina pagawean. Ulah nepi ka dina urang keur salat capek ku sabab capek pagawean urang akhirna kana salat lain inget ka Allah inget keneh kana pagawean hiji eta. Jadi urang kudu istirahatkeun heula naon? Pagawe mun ibu keur nyusul heula nyuseuna rehat sejenak istirahatkeun kakarak salat sok kitu tara nu kadua qalb urang biasana urang hate teh Masya Allah loba ayeuna perkara dunia nu dicipta-cipta nu diinget dina jero hate urang keur waktu urang ayeuna rek salat maka lepaskeun heula sagala rupi kakait perkara dunia anu nempel dina hate urang barang sejenak hese henteu. Cintari jawab hese henteu. Kapan ieu hikmah Isra Mi'raj teh? Ulah nepi ka ayeuna salat madep ka Allah tapi hate lalai ka Gusti. Tapi ancam ku Allah dina Al-Qur'an salat jalma nu ghafil mah fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Macam apa? Sekarang
fawailul lil musallin alladzina tim sahun narakawel pikeun jalma nu sok salat ngan salatna lalai sahun. Saur ulama ahli tafsir nu dimaksud sahun eta jalma teu bener tina ruku jeung sujudna, teu bener tina rukun salatna jeung syarat sah salatna. Pan sok aya geuning jalma salat teh ibu ongkos salat tapi bibir cicing we teu ngucapkeun Fatihah acan Allahu akbar cicing. Kira-kira ejreut teh salatna. Ejreut teh aya deui jelemakan salat berjamaah teh tiluan ngan jelemana pararodok. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Teu lila aya beurit buadak murah dina luhur para. Bro murah. Eta imam da imam bodoh teh kalagah ngomong ceuk eta imam eta beurit mun ibadah. Batal teh salatna. Batal teh salatna. Ini dua makmum dia mestinya niyatul mufarakah. Makanya dalam kitab Fathul Mu'in I'anatul Talibin dalam kitab Minhajul Talibin diterangkan bagaimana seorang makmum, seorang imam yang sesuai dengan apa yang memang diperintahkan dituliskan oleh Rasulullah. Lamun tama imamna ayeuna batal dina salatna si makmum kudu niat muparoqah pisah jeung imam. Niat beuna hate niat abdi muparoqah pisah jeung imam. Lain pan kusabab duanana ieu makmum bodoh, makmum nu sebelah kanan sarua kalakah ngilu ngomong. Kumaha ngomongna? Eta imam kalakah ngomong. Batal teh salatna. Sakurang deui ongkohna mah cicing niat muparoqah sarua dan nu bodoh karana ge kumaha? Untung aingna teu ngomong. Batal kabeh salat berjamaah. Hanya penting. Hanya ilmu itu penting. Kunci daripada diterimanya ibadah kaya sanes nya urang kudu make ilmu. Bapak-bapak ayeuna kudu getol ayeuna ieu masjid pinuh ku pengajian. Sok pinuh tara ieu pengajian ku bapak-bapak. Sok pinuh tara. Pinuh ku jelema, pinuh ku karpet. Ibu-ibu di dieu poe naon minggunana Bo? Poe Sabtu sok loba tara. Loba keneh nu hadir, loba keneh nu teu hadir. Nu teu hadir. Sok karunya ustadzah di jam 7 kantos gogoroan. Ibu-ibu perhatian, hari ini pengajian. Jangan pernah kau lupakan, karena itu kewajiban. Kita mah ku ibu-ibu jaga sanggeus ka pengajian, jaga sesuai numpuk, jaga beureun penting salat di ngompol. Aya di dieu salatna nu sok ngompol teh penting aya. Di teh mah kemana-mana. Hei Ustaz, hari ini aku kagak ngaji. Bantuan aku kagak ngaji. Sebab aku lagi nyuci kolor. Sebab malam ngompol 2. Ah gelok. Menipu kian. Amit-amit bismillah summa na'udzubillah. Itu kuncinya Pak. Ketika orang sholat hayang khusyuk tadi hati orang kosong tina mikiran hagia dunia. Biasa jelema sibuk ku ngojek aya di tukang ojek aya. Aya teh aya. Aya di tukang tani aya. Aya di tukang ngarit aya. Aya di nu sok melak pare aya. Alhamdulillahnya. Lirenkeun heula, reureuhkeun heula. Arih nafsaka minat takbir, istirahatkan sejenak dulu. Kemudian qalbu urang khusyuk ayeuna hate zikrullah, mengingat Allah Subhanahu wa taala. Ustaz cenah naon deui salajengna salat khusyuk teh supados janten ilmu ka ibu ningan ayeuna ibu euy ti ieu pengajian. Salajengna ketika urang rek salat maka kuncina taya sanes ieu pakaian nu dipake ku urang. Tempat ayeuna pangsujudan nu dipake sujud ku urang alias sajadah, maka kudu suci, kudu bersih tina barang anu najis. Bagaimana sholat kita akan diterima oleh Allah sementara nu disujudan ku urang loba najisan, nu dipake ku urang loba najisan. Ulah nepi ka ari aya kawenangan nu disagala dipake. Amit sagala disemprot, giliran rek sholat meuni baudah dir. Mukena saminggu teu diseseuh, sabulan teu diseseuh, bawa ka sholat mun salaki rek nangkep ibu-ibu, ngan ibu-ibu
mana make daster dengan eta we jeung eta sami teu ganti-ganti kira-kira salaki daek kenangkeun moal. Ieu mah pake gantungkeun pake deui. Ari awewe soleha mah pan kitu memes sarete naon di lip gloss. Dinaon cenah? Di lip gloss, di lipstick, pakai minyak wangi, baju yang bagus, sambut suami dengan penuh kasih sayang. Ulah ieu marek sarek jeung salaki, salaki terek nyium bibir urang ada cilok heula. Pas dikenyot utah ka bawah anjir. Sok aya ibu-ibu nu di dieu sok aya. Iya, jangankan kita menghadap Allah mesti bersih, menghadap suami saja mesti bersih. Terus Pak Ustaz cenah naon deui ketika menghadap Allah Subhanahu wa taala waratilil Qur'an tartila. Tartilkan bacaanmu. Ieu mah salat jiga nu sakayang karep maneh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Malik yaumiddin. Ya kana berduanya kana saya. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sok aya nu kitu salat di dieu sok kitu aya. Sok aya teh aya. Sok aya teh aya. Abi nyanyi mun di alus-alus dihareupeun salaki oge. Kabeneran ayeuna meureun heuh olahkeun. Nyanyi dihareupeun salaki teh. Kalau ada makanan di meja mangga leuleuh. Innalillahi seculangu ka kiai swasia. Sopan ka kiai mah haji sing sopan atuh ieu mah suas kitu tanya mun datang kiai mangga kiai geura tuang sareng masta kapedang. Insyaallah di mah di Jampang Masararopan alhamdulillah wing dakwah di Cianjur aya orang Cianjur ditaros ku dispuring anjeunna init ka stasiun wing ditanya bade ka manten orang Cianjur bade ka entot ieu. Allahu Akbar. Nan beda-beda di bahasa manya punten we pilih bahasa kuring kasar dengan para pemirsa Bapak puntennya isi kuring aran budak biasana sok kasar sanajan lami di Bandung. Di Bandung mah nya masyaallah sararopan bahasa orang Bandung mah. Lamun ayeuna orang kuing keur nongkrong aya orang Bandung ngaliwat kebenaran supir kuing orang Bandung putih Lembang santri kieu. Punten masyaallah. Sok aya di urang ge nya di paruh budak sok aya nu kitu cara orang Bandung. Punten jing. Kalau mimiti nama angan dituntuman pakai jing gelo suka. Masya Allah ya Rabbana ya Karim. Waratilil Qur'an tartila apalagi sholat menghadap Allah Subhanahu wa taala kalimah-kalimah yang diucapkan mesti tartil. Fatihah nak kudu benar. Apalagi Fatihah rukun sholat, rukunnya rukun bangsa kauli. Keur waktu urang sholat wong balem wae kang cicing wae sebab nu marana bacaan Fatihah adalah merupakan rukun kauli kudu dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil terdengar oleh telinga kita ka kuping ku ayeuna ka kuping ku cepil urang. Ulah nepi ka kuping ku cepil urang. Kunaon? Karena yang namanya Fatihah adalah rukun kauli. Terus deui naon maca at-tahiyat rukun kauli ulah ieu mah. Ayo gede-gede nu digede ya. Ulah aya. Digana rek lieur rek mabok digana teh nya. At-tahiyatul diucapkan kenapa? Karena at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah sampai selesai itu adalah merupakan rukun qauli. Makanya dina salat Bapak aya 3 rukun, kahiji aya rukun qauli diucapkan, yang kedua aya rukun qalbi Pak hate bangsa niat. Allahu akbar. Ketika mengucapkan kalimat takbir nu fardu nama nu rukun nama Allahu akbar ngangkat ke nama sunnah. Dan yang paling wajib niatnya dalam hati, niat abdi sholat isya 4 rakaat yang hareup kaki lan makmuman karena Allah Ta'ala. Ketika mengucapkan Allahu Akbar, tidak ada yang besar kecuali kebesaran Allah. Makhluk kecil, dunia kecil, kekayaan kecil, jabatan letih, harta tahta, wanita kecil, tidak ada yang paling besar kecuali kebesaran Allah. Makanya diawali dengan kalimat takbir, hilangkan kebesaran dunia, nu dipelatkan dina qalbu urang kebesaran hati. Maka kuat Syekh Abdul Qadir Jailani dina kitab Sirrul Asrar nu ngaranna salat teh dibagi 2, aya salat syariat, aya salat hakikat.
naon ari tarekat ari salat syariat salat nu waktuna lohor asar maghrib isya subuhnya sareng nu sanesna ari salat tarekat naon cenah salat tarekat ai salatul qalbi salatna bangsa hate ieu mah teh di waktu-waktu waktasna nyaeta muabbadan selamanya sanajan urang aya geus mau nu ngaranna salat bangsa tarekat mah geusna zikir teh hate urang ka Gusti Allah teu eureun pongeureun Allah macana 2 3 Allah sanajan aya urang teu salat syariat tapi urang hatena senantiasa zikir ka Allah disebut salat tarekat model kitu matakan aya nu disebut rukun qauli salajeng nomor 3 aya rukun aya fi'li bangsa pagawean ustaz betapa pentingnya salat ieu as-salatu imaduddin salat adalah tiangnya agama paman aqama faqad aqamaddin wa man taraka faqad hanamaddin barang siapa yang berani meninggalkan salat yang lima waktu sarua jeung ngancurkeun agamana jalmi nu nangtungkeun salat sarua jeung nangtungkeun agamana makanya cilaka lamun di urang pek aya jalmi wani-wani ninggalkeun yuk salat yuk ayo salat yuk po ayo salat yuk udah orang salat yuk salat naon we kieu ketika Rasul di perjalanan salat isya ketika Rasul di perjalanan Isra Rasul ningali aya golongan jalmi nu keur bertingkah aneh apa tingkah aneh eta jalma ngabebeut sirahna kana batu nu padaku pae hirukeun deui geus pae hirukeun pae deui bantuan Pak Ustaz geus pae hirukeun pae deui make peci konen kira-kira naon nu dipaehan dihirupan deui dipaehan dihirupan deui kira-kira naon berapa ibu-ibu naon kira-kira tah nu tadi teh nu ditinggal ku Rasul ketika dalam perjalanan Isra Rasul tumaras ka malaikat Jibril ya Jibril manhum ya Jibril saha eta golongan jalma nu keur dibebeut aya ngabebeut-bebeutkeun mane sirahna ka pencar ayeuna sirahna kana batu diwalan ku malaikat Jibril ya Rasulullah salamun ya rafi'a syani wada raji'at fatayaji ya uhailal judi wal karami ya Rasulullah sallallahu alaihi biasakeun maca sholawat ya Rasulullah sallallahu alaihi ya Muhammad Pak Ustaz cenah emang kunaon rogima an rajulin idza dzukiratu indahu falam yusalli alayya cilaka rugi bangkrut di jalma lamun nguping jenengan Kanjeng Nabi tara daek maca sholawat ya Muhammad coba nama rada ada kalmanya rada ya Muhammad makanya lidah biasakeun ibu di dapur teh biasakeun maca naon tah maca sholawat ibu-ibu bade naon tah bari ngais tempe ngagoreng budaknya ngais tempe ngagoreng budak bari ngagoreng tempe ngais budak biasa ke sholatullah supaya lisan teh biasa Pak sholatullah salamullah ala toha rasulillah ya Rasulullah sholatullah jadi ngapa dada sholatullah salamullah ala toha sholatullah salamullah ala yasin habibillah kira-kira ngagorengna beres semua nyamelna mun bari maca sholawat beres kan salaki jeung budak pararingsan manteh gagal mun aya jalmi nu mawa motor daripada mawa motor ngomongkeun batur mending bawa motor bari maca sholawat hebat teh Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi cek penumpang teh mang ojek Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi ballighul wasilah saking husyuna eta penumpang tinggalin Allah ya dibaliakeun budak ora sing getol sholawatan
coba tuh nu adan teh subuh teh tong aki-aki wae budak mora di dieu nu adan subuh aki-aki budak mora aki-aki budak mora hah semua anak muda maju hebatnya apanya kalau anak muda jam 4 tarhim setengah 5 geus ada as-salatu khairum minan naum budak mora kabeneran di gigi daya imah bogaeun anak parawan eta si bapak langsung mukakeun jendela tarik mantu bahagia teh lamun urang boga minantu getol ibadah kan bahagia teh eta kena ngadoa mudah-mudahan nu can boga minantu nu soleh sing soleh minantu amin nu can boga minantu awewe sing solehah ka minantu awewena amin ya Allah ya rabbal mun boga budak tara daek salat di titah oge kalakan ngalawan urang ngadoa ka Allah teu ayeuna sing garto salat apa doana lamun hayang boga budak garto salat apaan teh coba soal tukang sound system hayang ngetes bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina azabannar eta mah kuteuna geus lapat menjadikan Allahumma barik lana wing jadi ingat di Cianjur aya tabligh akbar pas waktu doa terakhir bade doa tutup kiaina tidak mangmencret ayeuna eta Pak RT wawanianan mimpi doakan cek RT wios abdi we kiai eueuh mah bagian ngadoa Pak RT HD bener luar biasa aya RT di dieu aya RT kudu bisa ngadoa zaman kiwari mah zaman modern bener teh Bu RT ngadoa luar biasa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amin Allahumma ya Allah barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar ari jamaah bararodo amin Pak RT amin amin budu ari lahar eta RT bingung naon doa nu kudu dibacakeun deui yang bingung eta RT untuk pintar ningali gawir ningali tatangkalan jadi doa Allahumma gawiran wa sawahan wa kebon jauh wa kebon talus lilani alana ceuk makmum anu bodoh amin Pak RT amin innalillahi wa inna ilaihi raji'un kudu bisa doa Ustaz jenapan geuning doa abdi teh ngadoa terus budak hayang boga budak soleh pertanyaannya doanya seperti apa hayang boga budak getol ibadah teh saur ulama doana kudu anu mati doa kudu anu mati doa yang bagaimana doa yang mati kahiji doana kudu mantu lamun doa yang mati kudu mantu mun ayeuna geus salat sok rutinkeun sebab di antara doa nu paling dijabah doa antara adzan jeung qomat nu kadua doa nu jadi kolot kanu jadi budakna doa ketika turun hujan eta teh dijabah mentak tong rasa rugi lamun hujan turun nah doa sebab pada saat itu doa dijabah ku Allah kemudian doa dalam keadaan peperangan keur urang ngabaris dina tempat peperangan urang ngadoa ka Allah dijabah doa urang salajengna ketika urang ningali Ka'bah berdoa kepada Allah sesungguhnya doamu akan dikabul oleh Allah subhanahu atos kahajina teh acan atos ningali Ka'bah teh acan hoyong ka tanah suci hoyong ibadah haji hoyong ibadah umrah hoyong atos daftar teh acan saha nu rek mawa uing nu daftar kamari umrah can ini tapi ka ayeuna gara-gara corona kamari rek berangkat kan kudu divaksin 4 kali dites PCR saya lebih baik mundur lamanya 21 hari ataupun 25 hari makanya saya mundur tidak jadi umroh dina beberapa minggu yang kebelakang insyaallah mudah-mudahan saya ngalayu penyakit buru beres amin ya Allah ya rabbal lamun ngadoa hayang qabul diijabah matuh mun geus beres salat fardu ngadoa teh naon doana cenah Ustaz mun aya boga budak anu saleh getol ibadah getol salat doa Nabi Ibrahim diantawisna sok tuturkeun Rabbi jalni tekaci sing ngeunaheun suarana kudu tarawih bantu anak kudu capek doa tidak dibere mana dana 2 3 Rabbi jalni Rabbi jalni muqimas shalah wa min zurriyyati Rabbana wa taqabbal doa geus beres ngadoa eta 3 kali bayangkeun ayeuna matbarang rupina pamenteuna urang kali urang bari niat tiupkeun kana pamenteuna
Arek moal dilaksanakeun arek. Ustaz cenah abdi mah sanes urang kali ku si bapa lagi cenah kedua ka masjid. Sok aya di dieu aja. Urang babarengan we penting ayeuna nya mudah-mudahan urang sing menjadi jalma nu rajin ka masjid. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Tong suhudon kabatur kuah jalma eta mah tara ka masjid teh gede amanah ahli sedekah. Urang mah saling husnuzon we mudah-mudahan kapayuna tiasa berjamaah. Amin ya Allah ya Rabbal. Yang kedua lamun ibadah doa yang dikabul ku Allah mustajab saja ditimatuh nu kadua kudu mutih kan kudu naon cenah nu kadua sing gari bantuan kudu putih maksudna di putih teh model kumaha ngadahar cai putih nya kada mutih cenah Ustaz kumaha maksudna mutih la yadkhulul jannata lahmun nabata minas sakh. Moal asup ka surga ijama lamun tumbuh dina badana ayeuna segumpal daging tina barang haram. Pun demikian seseorang doanya moal mustajab moal dijabah ku Allah selama nu di daharna dahar di dahar barang anu haram. Hati mun doa urang hayang dikabul ku Allah kudu belajar mutih. Maksana naon? Jauhkan dari hal-hal yang dilarang, jauhkan tina hal-hal anu diharamkeun ku agama. Termasuk salah sawiyosa ngadahar harta riba. Modal kumaha cara Ustaz contohna barang riba teh? Biasana di daerah Sukabumi di ditu mah sok aya nu kieu ibu teh poe Kemis. Saya berjanji. Sok aya di dieu Jampang aya? Aya. Coba sok bantuan bubar tuh 2 3 saya berjanji bantuan so 2 3 saya berjanji moal kali-kali deui Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi saja bahaya nanti doanya matuh. Yang kedua mutih nu katilu nyata tong motah. Mun urang ngadoa jangan doa yang memang doa tersebut sesuatu yang tidak mungkin. Masa tidak mungkin kumaha urang ngadoa ka Allah ya Allah turunkeun abdi atuh Gusti duit di langit sebab abdi hayang ngadidik motor cara batur eta mah jelema burung nu kitu mah. Kitu tanya ujung burung kena dina para. Sok aya nu kitu aya. Teu kengen kitu sebab manusia mah butuh doa dan ikhtiar. Laras teh. Ustaz kena ikhtiar model kumaha tawakal yang seperti apa dalam hal urusan rizki supaya rizki kami benar-benar ayeuna didatangkan oleh Allah seperti turunnya hujan. Tawakal seperti manuk. Saur Allah, saur Kanjeng Rasul, "Lau annakum tawakkaltum haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqut tayr." Ya tagadu khimasan wa taruhu butanan. Saur Kanjeng Rasul, kieu lamun orang jadi jalma nu tawakal ka Allah. Ustaz ari tawakal teh cenah urang cici we teh usaha sanes kitu. Yang disebut dengan tawakal adalah diumpamakeun dina hadis Nabi eta sapertos ayeuna manuk. Seperti naon cenah? Manuk isuk-isuk liar neangan. Udang isuk. Halo, manuk udang wayah kumaha? Manuk udang wayah kumaha? Isuk-isuk aya manuk udang beurang aya Ustaz manuk nu gering terus aya di dieu nu boga manuk aya akan nu ge becukone gaduh manuk teh kan gaduhnya aya nanti eta manuk di pagi berangkat pulang sore pulang eta manuk beuteung na wareg tapi sajabi ti patuangan anak wareg bin kenyang eta manuk oge nyanak katuangan pikeun anak-anakna begitulah manuk. Tah manusia kudu leuwih-leuwih ti manuk da manuk makhluk hanya punya insting tidak berakal. Hari urang jalan boga akal anu sampurna laras punya fasilitas yang sempurna boga anggota yang sempurna kudu leuwih-leuwih jiga manuk kahiji lamun hayang gampang milik rezeki kudu daek kudang ti peuting kudu daek naon kudang ti isuk rebon-rebon manuk isuk-isuk hudang sajabi ti hudang eta teh naon cenah Ustaz para jamaah seolah-olah eta manuk kertas beh ka Gusti Allah sate acan angkat neng rezeki maka manuk ayeuna berzikir heula ka Allah hudang eta manuk hiber ka awan melawan gravitasi angin bodak dilawan ku manuk tapi
tapi manuk tidak pernah ayeuna berhenti untuk melawan gravitasi supaya naon, supaya bisa hiber karena tempat nu dituju. Artinya naon, urang jalma di alam dunia mun hayang sukses jangan hidup mudah untuk menyerah. Pemuda mun neangan ilmu tong eren-eren neangan ilmuna. Ibu-ibu lamun jeung bapak-bapak lamun keur berbisnis jangan pernah berhenti dari berbisnis. Semangatlah seakan-akan hidup selamanya. Ya, lamun keur waktu salat seakan-akan urang bakal maut isukan begitu. Eta urusan rezeki. Ternyata para jamaah ketika Rasul di perjalanan ningali jalma keur ngabebet-bebet sirana teh saur malaikat Jibril alladzina takasaqalu ru'usuhum anis salatil maktubah. Eta jalma teh jalma keur waktu di alam dunia berat sirahna pikeun sujud ka Gusti Allah. Arek salat arek bade getol bade Ustaz cenah abdi mah kosong salat tipe-tipe apa lagi? Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Komo jelema udang tipe-tipe sajabi ayeuna rezeki nu bangsa dohir tingali, bahkan ayeuna rezeki anu teu katingali pun bakal datang ka eta jalma. Maksudna kumaha? Rezeki yang tidak disangka-sangka akan senantiasa menghampirina lamun eta jalma ketol hudang tipe-tipe. Halo ibu-ibu, sok hudang tipe-tipe tara, sok hudang tipe-tipe tara. Arek salat rek kacai geus kacai molor deui. Bangun tidur lagi, bangun tidur lagi, bangun tidur lagi. Salakina ditema ku pamajikanana kabeneran ditohana ngilu enong dapeting tabli akbar batur masalah udang tipeti sholat subuh ke berjamaah ieu masar. Bagaimana mau maju? Tuh gambarannya Kanjeng Rasul ningali golongan jalma nyepelekeun kana sholat sedemikian rupa azabnya dari Allah. Ya, sakali deui kan sholat model kumaha nu bakal jadi kunci bagian dunia akhirat. Kuncina sholatna sholat anu khusyuk, bacaana tartil, termasuk matanya menghadap kepada tempat sujud. Ulah ieu mah ongkos salat nama tapi panon kan itu kadieu di deuleunan teh. Allahu Akbar aya cap-cap dihitung 1 2 3 rek ceuk di mana eta salat. Model kitu. Ya. Makanya pandangan mata disunahkan karena tempat sujud. Aya cenah pafan alhamdulillah bapak-bapak socanna teh fokus kana naon kana tempat sujud sanes-sanes. Karena satu anu aya di hareupeunna anu ngajajar. Allahu Akbar. Eta samping mani halusnya japa burung merekna teh namanya PHS. Hatena teh ngocok lah. Oh ieu mah cenah wadimor. Oh ieu mah cenah ieu mah gajah duduk kayak urang geuning urang bawa mereka. Tidak khusyuk. Hatena qalbuna matanya pendengarannya telinganya tidak khusyuk. Cilaka. Makanya diajarnya kurang jadi jalma anu sholat anu khusyuk sanajan hesek tapi belajar. Lamun sholat anu khusyuk dijamin ku Allah wasta'inu bisabri wassalah. Naon bae kahayang urang bakal dikabul ku Allah. Amin. Hayang motor anu alus sing dikabul amin. Hayang emas ku dipambelikeun ku salaki nu loba hayang. Hayang amin. Mudah-mudahan sing kabeuli amin. Ngan lamun can kabeuli kade entong ayeuna nyiniran kanu jadi salaki teh meuli daging ujung aki, meuli tulang jeung rorongkong jurang jeding kasalaki hayang geulang jeung amit-amit nu kitu mah nya salaki balik di pagawean pan lain disambut awe nu toleha mah awe nu bedegok mah kalahkan ngaluarkeun jurus bimoli bibir monyong 17 cm amit-amit teu kenging kitu jadi awewe salehah dukung suaminya untuk ketol ibadah. Mudah-mudahan atunya sing jadi keluarga sakinah mawadah warahmah amin. Ya Allah ya Rabbal alamin dengan sebab ayat salat yang khusyuk diturunkan pertolongan ku Allah. Nu kadua tanha anil fahsya'i wal munkar. Jalma nu salatna khusyuk eta salat bakal mencegah perbuatan keji dan munkar. Sok aya panjalma tapi salat nama tapi STMJ salat terus maksiat. Akang Tuhan akang lamun naik angkot
pek ayeuna aya awewe you can select mong kamu dapat melihat kelek yang katemu eta awewe BMW B na buah enol M na moto W na wele kira-kira akan rek beureum rek beunta rek beunta moal beureum beunta moal kikieuan moal Allahu Akbar. Lamun jalma ayeuna salat khusyuk maka tanha anil fahsya'i wal munkar, mencegah daripada perbuatan keji dan munkar. Budak orang lamun salat khusyuk aya awewe nu rek ngagoda, aya jablay nu rek ngarayu ente. Apa kata anak muda tersebut? I'm sorry, inni akhafullah. Kumaca ngomongna teu latihan. I'm sorry, inni akhafullah. Maaf, aku takut kepada Allah. Gagah hebat teman budak orang model gitu. Ieu mapan lain sarwana, udah orang sarwana, awewe na sarwana. Bicara kata awewe kalau kaki, lanjutkan. Ieu nu bahaya mah ieu. Makanya nitip ya, udah orangnya Pak Ustadz, Pak Kiai, pengajiannya jangan sampai ditinggalkan ulah nepi ka barudak ora ayeuna yang jadi generasi 20 tahun yang akan datang di masjid. Di ayeuna kardul ka masjid paur ke 20 tahun hararese diajak ka masjid ya. Oh ya, dari sekarang semangat untuk ke masjid insyaallah. Siap? Al-kasal la yut'imul asal. Orang pemalas tidak akan pernah merasakan manisnya madu, tapi akan tenggelam dalam pahitnya empedu. Mun ayeuna ente tara ngaji ke 20 tahun yang akan datang penyesalannya di hari tua. Nauzubillah. Maka nanti ayeuna nya sigetol, ngaji sigetol, salat sigetol, kedeung deui datang bulan Ramadan sigetol tarawih. Ada di lamun salat tarawih kira-kira sok pinuh nepi ka tanggal 1 sampai selesai tara. Wayah kumaha pinuhna salat tarawih. Lamun di imaman ku imam ke waktu salat tarawih rasa pene nu gancang, rasa pene nu sagedeung. Nu gancang. Teu kenging ibu goreng kitu teh warattilil Qur'ana tartila. Pan ayo eta imam didorong imam wayahna da mane mah urang keneh jadi imamna terus kumaha wayahna kudu tarik, kudu gancang, kudu cepet. Sebab nak maktu besi tutung kenyian kue, aduh kata mana dipesan model gitu. Akhirnya eta imam maca ayeuna Fatihah lancar Fatihah, ngan keur waktu maca ayeuna surah Al-Kafirun poho deui. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma battum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma battum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma battum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma battum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Beres. Bolak-balik untuk di tukang anu ngabejaan. Beres aku diteruskan ku imam, oh bener untung aya nu ngabejaan. Lakum dinukum waladhdallin. Nah lulang di tukang amin. Siapa tahu salatna. Makana wayahna urang doakeun para kiai sing sehat sadayana amin. Kiaina sing sarehat, nya putra-putrina sing soleh-solehakeun jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah amin ya Allah ya rabbal. Rasul kemudian selanjutnya beliau akhirnya di perjalanan Isra ningali aya golongan jalmi nu keur ngocai dina sungai darah. Kalareutnya mun nyarioskeun perjalanan Isra Mi'raj aya jalmi nu keur ngocai padina sungai darah. Kumaca aku sing tarik tulung-tulungannya bari dibabetan eta nu ngaranna jalma nu keur ngocai dina sungai darah ku krikil anu panas dina neraka jahanam. Rasul tumaras, ya Jibril manhum ya Jibril, saha eta golongan jalma nu keur disiksa diazab ku Allah model kitu diwalat ku malaikat Jibril, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta golongan jalma nu model kitu golongan jalma keur waktu di alam dunya alladzina yakuluna riba, jalma-jalma nu sok ngadahar barang riba. Rasul terus melakukan perjalanan ayeuna Isra dari sampai ke Masjidil Aqsa. Ye singkatna we. Ketika Rasul ayeuna naik ka langit, tepang sareng Nabi Adam, Nabi Isa, tepang sareng Nabi Yusuf, Nabi ayeuna Idris, tepang sareng Nabi Harun, tepang sareng Nabi Musa, sampai tepang sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul menemukan sosok manusia yang aneh. Di mana? Di Arasy. Jadi ketika melewati Sidratil Muntaha,
terasa dirinya Rasulullah sampai kepada arasy. Di arasy Rasul ningali aya cahaya ngakebut luar biasa. Rasul tumaras ka malaikat Jibril, "Ya Jibril, ari eta jelema sanes nu ngakebut cahaya nabi bukan?" "Sanes nabi wahai Muhammad." "Ari itu apa malaikat?" "Jibril, malaikat Mikail atau malaikat yang lainnya?" "Sanes malaikat wahai ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam." "Saha Jibril anu ngakebut cahaya di arasy katinggalina betapa dimuliakeun ku Allah." Dibuat ku malaikat Jibril, "Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eta teh jelema nu keur waktu di alam dunia na kahiji eta jalma teh birrul walidain, resep bakti kanu jadi inung jeung bapana." Hiji bakti kanu inung jeung nyaah ka inung nyaah. Halo, nyaah ka inung, nyaah ka bapak, aya keneh eueuh. Ari eueuh sok dijarahan ka kuburan tara. Nyaah ka inung majarohan ka kuburan. Man zara walidayhi fi yaumil jum'ah tsumma qara'a yasin 'alal maqbarah faka'anna ajru ka ajri mi'ati hajjin wa umrah. Sajalman poe Jumat ini jarohan jadi inung jeung bapana, di atas dia berzikir bertawasul baca yasin, diisolkeun eta bacaan doa yasin yang anu janten ibu jeung bapana, maka pahalana sarua sami jeung ibadah haji umroh 100 kali ibadah haji jeung umroh. Luar biasa. Nyaah ka inungnya, mau inung mahnya inung teh anu ngandung, bapak anu ngayung. Betapa besar jasa seorang perempuan, Pak. Nyaah teh anu janten istrinya teh. Nyaah teh ka istri. Hidup awewe. Hidup awewe. Perempuan adalah makhluk pemberani. Kunaon cenah Ustaz awewe make disebut makhluk pemberani? Kahiji, kusabab awewe mah wani yang harapan maot. Bener? Kernaon kerna lahirkeun bari ngahujeun bebeakana. Maparaji geus kaluar encan nu dieujeunkeun. Sanes eta maneh liat oh tai. Suga teh budak tai. Nu kadua, kenapa awewe disebut makhluk pemberani? Karena perempuan adalah wani ngahutang. Bener tak? Hah? Sok aya di dieu nu ngahutang aya. Giliran lagu ngahutang ayeuna nyumput datang nu nagih teh tok assalamualaikum pande cidit budakna teh. Ujang-ujang bejakeun nya mun nanyakeun tu tukang kredit ka mak eueuh bejakeun teh ka pasar. Ka pasar mana mah? Ka pasar Cicurug, mun Cicurug teh mah. Eta pan jujur budak teh nya teh ngawado teh. Ujang ai bapak mak ka mana? Nuju teu aya. Ka mana? Nuju ka pasar. Pasar mana ujang? Pasar Cicurug. Ujang apa Cicurug di mana? Teu antosannya urang taroskeun heula ka mak bade ka Jorowo ka dapur. Mama di pasar Cicurug di mana? Hanya wan sanawaduana. Nu katilu naon? Nu katilu kunaon awewe disebut makhluk pemberani ku sabab awewe mah para jamaah wani ngahirupkeun anu paeh maehan anu hirup. Bener teu? Maehan anu hirup. Ngahirupkeun anu paeh naon tah? Nah make bak seuri ngahurungkeun kompor gas. Begitu patut teh dipikiran. Ngahurungkeun kompor gas. Masya Allahnya. Yang pertama, ternyata nu ngakebur cahaya di arasy eta jalma keur waktu di alam dunia anu tukang migawe hade kan jadi inung catat moal barokah hiji jalma lamun di alam dunia culangung badegong anu jadi inung jeung bapak catat yang ade kudunya ka inung doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Kudusian cek inung siapa bangsa hirup teh bangsa akutan matak nu jadi inung jeung bapak tong saomong-omongan mak cenah teu menang ranking bodoh siapa bodoh we budak sana aja budak di sekolah teu menang ranking mah dede mah teu menang ranking mana eta dede ieu dede mun ranking pang bodak-bodak naon gimana ieu geuning mun naon aja mun bodak. Iya nok soalna meni gede teh pinter tah nu jadi kolot mah model kitu nya. Loba anu desakeun jadi budak anu jadi kolot tetap doa orang tua senantiasanya dengan kebaikan kana janten murang kalina. Nu kadua, saha cenah golongan jalma anu ngagabur cahaya di arasy. Nu kadua, zikrullah. Jalma-jalma keur
keur waktu di alam dunia nak letahna tukang zikir ka Gusti Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. 1, 2, 3. La ilaha illallah, la ilaha la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Tiada Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad utusan Allah. Apal kaditu nak kebaiknya tesarius. No katelo siapa lagi Ustaz? Ternyata orang yang ketiga para jamaah rahimakumullah, jalma nu kebur cahayana, jalma-jalma keur waktu di alam dunia na tukang salat. Tukang naon cenah? Tukang naon cenah? Salat. Ustaz cenah cirina jelema tukang salat kumaha? Kahiji sidaqul kalam, ngomongna sok jujur tara ngawadul, tah eta jelema tukang salat. Di dieu bapak-bapak sok ngawadul tara ka pamajikan. Sok tara? Jujur we sok tara? Ibu-ibu sok ngawadul ka pamajikan ka salaki tara? Sok tara? Salaki kabog si gawe di Jakarta diwadulan Kang. Mama, mama di bumi sanes. Nyanyi tuh papa make papa sudon kitu. Mama mah di bumi selalu setia, selalu cinta kepada papa. Coba buktikan dicolokkeun blender. Oh iya, mama lagi di dapur. Subhanallah, terima kasih mama. Poinan kedua ditelepon. Mama setia kan di rumah gak main ke kemana-mana. Iya dong papa. Masa papa gak percaya tuh si ade mau makan. Mama sengaja ngada masalah spesial tina blender dicolokkeun. Pas poenan katilu salakina balik ke bebeja. Pas datang kalimah si horeng teh ngan saukur aya budak naon ku si Udin. Ditanya si Udin, "Udin, ari masya ka mana?" Dijawab cek si Udin, "Mamah tos tilu dinten angkat keluar amang bari anak blender." Ku di mana we mun dicolokkeun meh percaya salakina. Di dia ibu-ibu sok ngawadul tara ka salaki. Sok tara. Sidqul mahabbah, orang yang suka sholat sidqul mahabbah, lisannya pandai mengatakan kebenaran. Sidqul mahabbah. Nu kadua naon cenah? Lam jamba tukang sholatna sholat layyinul qalbi, hatena leuleus. Cek ustad ibu tutup aurat ngawaro ini tukang sholatna. Coba kuing rek diwarang ka ibu. Ibu saurang nyeri hate balik sia. Ibu besok tutup aurat. Nah, ini insya Allah pan kewajiban tutup aurat besok. Mulai mah ustaz mah cenah nyiniram kurang cenah nyari hate. Ya bakeur mah kakarap cenah urang mah make kerudung gitu tinggalikeun nyengsol. Pokoknya nu dibenerkeun dari rumah sana. Udah dekat dia ongkoh ngaku saya muslimah Anda iya, tapi kalakuan rambutna dibengket, awak digala, calana meureut, bangun hayang kadeuleu. Amit nauzubillah. Itulah itu jelas mah. Kamu seorang muslimah mesti layyinul qalbi. Kiai yang ngajarin bahwa tutup aurat. Sebab ketika Rasul ayeuna Isra ningali Rasul aya golongan awewe digantung rambutna ngadolan polona. Ceritan kumaha cenah tuluy ieu. Eta mah jiga ini diperkosa. Mimiti nama tulung da ngeunah meureunnya tuluy. Ini diperkosa ku 7 urang 5 anak bae pas dipariksa sabab keracunan susu yang sudah basi. Nuduaan dipanggil ke polisi dari mana ini diperkosa, apa jawabnya? Yang penting rasanya ungel. Tolong Rasul bertanya, ya Jabrail, siapa golongan perempuan yang digantung rambutnya ngakonan polona? Dijawab ku malaikat Jibril, ya Muhammad, hunna imro'atun la tastur aurataha. Mereka adalah perempuan yang ketika di dunia berani membukakan auratnya di hadapan laki-laki lain. Nauzubillah. Tetapi ayeuna didik murang kalinya, gaduh murang kali istri teh gaduh teh. Didik. Bila perlu maneh moal nanya, "Neng ayeuna rek ka mana?" Emak cenah moal belajar di sekolah daring. Bari ka mana belajar kelompok bener. Jeung kabogoh neng sanes. Awas, besi aya nu macam-macam ka neng wayahna tong sakali-kali nurut.
mun aya nu nyabak kana dadak nih kudu kitu kudu jadi awewe manya ibu-ibu bapak-bapak zaman kemarin mah kudu bawel kan kudu jadi budak terus mun aya nu nyabak dadak nih kudu ngomong ulah gitu mun aya nu nyabak ping-ping eren gitu siap mah eta budak mah kusna we ngomong siap aya ningang balik teh ujug-ujug kumaha cenah 2 3 nah eta mah utah beneran ditanya kumana neng make berkejadian pan manggis ngomong mun aya nu nyabak dadak siapapun neng mesti ngomong jangan mun aya nu nyabak aya nu ping-ping eureun kitu mapan cenah si A nyabakna babarengan dadak dicabak ping-ping dicabak jadi we neng teh ngomong kieu ulah eureun kajadian ayo mudah-mudahan orang ngagaduhan kurang kali nu soleh-solehah amin ya Allah ya rabbal alamin. Momentum Isra Mi'raj kita berharap urang sadena kahiji bisa meningkatkan kualitas iman urang ka Gusti Allah amin. Kunci meningkatkan kualitas iman daya sanes dia tawisna alaikum bi majalasatul ulama mau berkumpul dengan ulama. Nu kadua kuncina kebahagiaan dunia dan akhirat ieu hikmah peringatan Isra Mi'raj urang sadayana sing getol-getol ibadah salat nu model kumaha salat anu khusyuk sebab salat khusyuk bakal ngadatangkeun pertolongan ti Allah nu kadua salat anu khusyuk bakal senantiasa jadi panolak tina sagala rupi ayeuna pamunkarotan nu katilu nu ngaranna salat khusyuk bakal ngadatangkeun kebahagiaan dunia akhirat sesuai doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar salatullah salamullah ala ta'a rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah sungguh beruntung wahai manusia sungguh beruntung wahai manusia jika bertemu kalian mulia wajahnya indah bagai nama kata-katanya bagai permata salatullah ala ta'a rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah hidup ini semen nah gitu dunia ini fatamur gana hiasilah dengan amal ibadah mulia kita pun harus hiasilah dengan amal mulia agar mendapat tempat di surga salatullah ala ta'a rasulillah salatullah ala yasin habibillah jeruk manis jatuh ke lumpur kulit bijinya terbayang bayang mayit menangis di pintu kubur lagi hidupnya tidak sembahyang salatullah ala ta'a rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah naik sadok kaciranjang eureun heula ditungturunan pidato yang lain mung dipanjang-panjangan hanya kalbeteng kukurung Asyhadu salatullah salamullah ala ta'a rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad amin
اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم يا الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وبكرامة جميع من أهديناهم يا الله نسألك اللهم أن تكشف عنا همومنا وغمومنا وأن تدفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والطاعون وسوء الفتن وأن تيسر أمورنا وأن تحصل مرادنا وأن تقضي حاجاتنا يا الله حاجاتنا يا الله. Maka sebatkan hajat masing-masing panitia. Ya Allah ya Rabbana ya Karim abdi nyuhunkeun tulung-tulung kana maagung muntang carya kana makawasa nyuhunkeun kalawan kabarokan shalawat tawassul marhaba hadiah sareng ausan-aus termasuk ausan ayat suci Al-Qur'an sareng nu dikupikeun ku abdi sareng nu diaos ku abdi ya Allah sareng kalawan karomana Tuhan Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu nuran ya Allah mugi Gusti ngasilkeun kana pamaksadan abdi sareng para jamaah doanya di kampung Cimanggu ya Allah Pabuaran Jampang istajib doana ya Allah ibti hajatina ya Allah anak sebatkan aja. Istajib doana ya Allah istajib doana ya Allah Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar Allahumma inna na'udzubika min virus corona Allahumma inna na'udzubika min virus omikron ya Allah Allahumma inna na'udzubika minal bala ya Allah wal waba Istajib doana ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin al-Fatihah. Me urang dijauhkeun tina omikron urang sami-sami ngadoa tutup doa tolak bala terakhir satengah sasana. Bismillahirrahmanirrahim. Panangan dikeun sadayana Bismillahirrahmanirrahim. Dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak.